Kunaon tuh sia kehed, otot aing. Deuleu tuh si bos areta. Pantesan we huluna wisan gen. Ulina gen sok dina handapeun tangkal jambu. Yo, Panglima, lamun sia gede kawani, jeung sampeurkeun ka si bos areta. Maneh ngomong kieu yo. Bos gitu. Ulah ulah ulin we handapeun tangkal jambu, buukna bisi bodas. Kamu arek mah cicingna handapeun tangkal sawo. Heeh. We buukna hideung. Jik sampeurkeun buru. Oh, atuh nya, depannya. Ah, sok. Bos, nah keur naon cicing di dieu? Yo, urang ngabejaan heuh, ulah sok ulin dina handapeun tangkal jambu. Eta tah hulu bisi huisan. Cih, naon maksud sia kehed? Ngaledek ka aing sia hayang kumaha goblok jeung aing? Hayang dipulilitkeun sia huluna. Yo, bos, urang ih ngabejaan, bos. Yo, lamun hayang hideung buuk mah dina handapeun tangkal sawo. Cek si anak muda gen tadi kitu cenah. Cih, naon sia kehed kalah beuki ngamarepek kitu goblok. Bener urang mah, bos. Anjing teh. Ah, bos.